orang Arab Baduy orang leuweung. Namun di dieu mah di Banten teh Baduy teh naon ngaran-ngaran? Di Citorek ka ditu Rawayan Baduy teh. Agamana ge jangan mah lain agama teu boga agama nya mah agama wiwitan. Nabi ge Nabi Adam. Nya mah lain nabi sasaha lain Adam nya mah langsung disebut agama wiwitan. Nah, ilmu na ngaranna pucuk umun. Mantak nya mah tilok make sendal jangan Nabi Adam ge tilok make sendal baheula cek. Tilok make baju ge atuh baheula mah baju ge kos kali itu tah urang Baduy kos itu tilok make baju sataranjang. Ya Kangjeng Nabi Adam sataranjang baheulana. Encan aya pabrik pamatek man baheula. Encan aya pamatek, can aya tek-trek, can aya tah eta nu geus encan aya. Sataranjang anjeun Nabi Adam. Paling aya ge dang-daunan dari kadiekeun. Encan aya produksi per harita mah. Daun-daun di hiji-hiji dipake. Baduy teh kunurutan Kangjeng Nabi Adam. Ka mamana embung make sendal, embung make nanaon Adam. Ngaranna agama wiwitan Baduy. Di Arab ge sarua tah aya Arab Baduy ngaranna Arab. Baheula mah urang sok didongean ku kolot teh Baduy. Salah maca. Baduy bae ngaranna urang Arab urang kolot urang mah. Tah ieu deuk caritakeun urang di Arab aya Arab ngaranna Baduy. Mun cek urang mah ieu teh deuk nyaritakeun kitu Rawayan. Tah dina Quran ge aya tah. Dina Quran nyaritakeun Arab Rawayan. Iya ayatna. Masya Allah di Garut aya tah di Garut ge sarua Rawayan. Urang Baduy na Badawi sarua aya sarua. Jawa Tengah aya, Jawa Timur aya. Unggal provinsi aya Baduyan. Tuh. Eta urang Baduy tah urang Baduy Rawayan ka Jakarta. Nya bingung pan ka Jakarta. Di Jakarta mah sakena tilok harees meureun nya jelema tah loba bae. Ira hareesna si jelema nya. Jakarta jana bingung, ka urang Jakarta tilok harees. Heuy, atuh ganti-ganti lain nya bae. Pemikiranna kos kitu urang Baduy mah. Ira harees teh cenah di Jakarta, embung aing ngomong ka Jakarta. Masya Allah, Baduy eta. Pohara urang Baduy. Tah, ieu Baduy. Kos kitu jana mah pikiranna kumaha urang Baduy. Tetanggana ngadenge anu ngagedeblug ditanya pan. Aya teh keur penting naon ngagedeblug? Oh, sarung ragag. Sarung ragag ngagedeblug pan aya aingan di jerona. Sial Baduy mah goblok. Tidak ngaku nya ragag teh dek. Edan samping kudu diheulakeun. Beres Baduy mah kos kitu. Baduy tah pemikiran ada kos gitu jana mah. Masya Allah. Ya Allah. Naik ojek jana. Berapa ojek? Talur. Suara orang sorangan nih mas sorangan naik ojek suara. Atuh, tukang ojek teh 50.000. Datang aduh, bayar 25.000. Tadi 50. Kan aya siaan. Bagi dua aja siaan. Tukang ojek gitu, goblok ceknya nanti. Tadi ge aing mun sorangan 50 pan aya siaan ku ari mah. Tukang ojek teu bisa kumaha tuh. Eta Baduy teh kos kitu tah. Tah ieu teh caritakeun Arab Baduy, Arab ngaranna. Moal jauh lamun di urang kos kitu tah ngomong-ngomongna ge. Atuh di ditu ge sarua. Arab ge kos kitu tah Baduy ngaranna ge. Ya Allah, ya Rabb. Hiji mangsa mah naik mobil. Baduy ge kacapean mah tetep naik mobil. Atuh naik mobil jadi ge sarua bae. Bang datang ke Jakarta kan aya lampu merah. Make ngarandeg jak jandaga. Lampu kos kieu bae kudu ngarandeg. Turun nyana, pas turun kan hejo deui. Ku supir aya geus tuh, aing karak turun doang. Cak nyana mah teh kula sok sabarangan ka aing mah cek nyana. Aing can naon karak turun doang. Geus teu diladenan ku supir geus lo ngomong. Baduy itu beres Baduy. Ya Allah ya Rabb. Ieu lah urang nyaritakeun Baduy teh kadang-kadang mah urang sebel, kadang-kadang hayang seuri. Atuh kadang-kadang sebel, kadang-kadang hayang seuri urang ka Baduy mah.
jakos karar itu nya nama ngomongna sakeceplukna haju embung dielehkeun hayang menangnya na bae haju kumahanya na bae eta meuli HP teh apaan meuli HP haju soraan aya soraan eta tuh pan satelit aja beuli kabeh jeung satelitna ge aya meuli HP ulah kagok ceknya nama satelit naon beureuh aduh ya baduy orenganan urang nyaritakeun baduy digigireun ku lagi aya baduy aduh ya lebih parah baduy ya mah ya Allah ya Rabb emak ilot baheula ngomong beke perang jeung baduy iraha emak engke urang baduy ambalaya ka negara urang ka daerah urang nyana mah ka dieu teh kadeuleuna dagang kadeuleuna ka urang teh ndek babantu jeung sepadahal mah nyana keur ningalian jalan ka mana kumaha akses-aksesna engke bakal perang jeung baduy menang teh eleh mak menang urangan loba jasa nu korban sebab ilmu pucuk umunda masih keneh datang ka ayeuna sanu berani dakwah ka baduy hayo geura paling datang ka Citorek misalnya Ki Fudoli ya kuari dakwah ka baduy ka ditu ka tengah-tengah negara baduy hayo ka ditu enggeus Ki Fudoli ka ditu di dieu geura nyieun kuburan hewan kumaha kitu dawahan baduy Masya Allah anu 40 teh masih kene kan ayeuna eksis teh anu 40 baduy urang bae sakieu poharana komo baduy Arab baduy urang bae hese di tanganna zaman Pak Harto harita dek dibangun kan di zaman Pak Harto teh geus hampir jadi tita ku Pak Harto Pak Harto mah kan ngabangun teh lainna naon hiji masih bangsa Indonesia kedua ayana di Banten deket ka Jakarta nomor katilu kan aya sababarahan eta dirinya kan eta pajakna nah, urusanna kan perpajakan nama urusanna asep siap datang kan orang baduy maka ditu menghadap Pak Harto langsung bangun ku dia umur dia aya di Cinggir aing dia aduh enggak jadi sieun Pak Harto datang baduy mah langsung ke Banten tah nu 40 teh ngutus ngan saurang doang mana Harto geus disebut Pak Harto mana baduy bakos gitu tah bangun ku dia awas dia ku aing atuh geus teu jadi zaman Pak Harto survei mah terus bae datang ka ayeuna ge terus zaman presiden kuari lamun kuari maksakeun diri misalnya Presiden Jokowi ka ditu atuh geus ngahiang Jokowi baduy memang kumaha gitu Masya Allah engke nya nama nyuguh tak kabuhunna di mana-mana buah geus buahan henteu meunang ngadahar lamun can mawa kabuhun di mana panen teu meunang ku nya dari panen bebeja heula kabuhun hasil panenna engke bere heula buhun karaknyana pamajikanana ge dibangsongkeunna kabuhun besi buhun perlu bangga atuh buhunna perlu deui kasida da buhun eta kos kitu ngan teu sambarangan diangkat jadi buhun kudu boga kaistimewaan turun temurun wasiat kasahata buhunna teh kos kitu dumatak urang lamun deuk namu ka ditu tah bebeja heula ka buhunna aya tamu di mana ti anu sabaraha urang saanu persilakeun teh mun sakira ulah aya hitung-hitunganana nya di deuleu heula di parimbon teg sangarana pepen bahaya tama emang kudu harus itu atuh lauk bea ulah teu aman cenah mah lainna naon eta be bararea kabeh atuh buah ge asana cenah mah atuh sajal mah hiji malingna bisaan cenah mah sial da buhut bisa aja sa aduh aya aturan hebat tentang hitung-hitungna buhut percis jasa percis teu meleset teu tak Allah besi sia hayang nyawa gambaran baduy teu kudu ka Arab tuh ka Citorek ka ditu deuleu ku sia orang Citorek baduy nu baheula geus diberantas ku Syekh Syarif Hidayatullah melalui Syekh Maulana Hasanuddin Banten tetepnya nama agama kami agama wiwitan eueuh deui nabi kecuali Adam titik sakitu bae kuari ge nama nabi Adam geus we Adam mah tilok salat atuh teu naon salat Adam teh tilok Adam mah tilok make baju teu make baju Kanjeng Nabi Adam mah pan baheula teh henteu make gelas ulah make gelas urang minum teh batok teh batok
teu aya di Baduy mah gelas piring nu kaskare teu aya bangsa listrik kos kadar teu aya nya mah geus lampu gitu menang make minyak teu meunang obor we teu meunang make nu bagus-bagus teu obor we asli tah minyakna ge meunang nyokot tina tangkal minyak aya tangkal minyak Ciminyak teh eta tangkal minyak baheula mah teh kayak lembur Ciminyak aya hiji tangkal di Lampung baheula mah anu menghasilkeun eta teh naon kana minyak caina eta teh lamun dibeulem ku urang dibeulem hurung tah aya Ciminyak di Baduy menghasilkeun minyak hiji tangkal ngaranna tangkal minyak we geus tah cokot asikeun kana kapaskeun gitu beulem eta hurung Masya Allah orang cerita Baduy BG orang teh nyaho horenganan eta tah teu kudu ka Arab cek Gusti Allah baca ku sia tah Citorek Baduyna teh telusuri sia ka ditu urang lamun dek nantangan Baduy urang dikabalinger sorangan kurang-kurang ilmuna pernah aya jelema Baduy keluar di dinya Baduy asli keluar saenggeus da keluar ti dinya incuna tah dibere hidayah ku Gusti Allah jana embung balik deui ka ditu masantren anak Baduy terus ke Cianjur ke Sukabumi di Banten termasuk nah baliknya ka ditu alhamdulillah ilmu dikuasai kunyana ilmu syariat dikuasai ilmu kadugalan ada yang sedang nya aing sakieu mah deuk kalawan Baduy nya berangkat nya mulai ngaji di daerah handap heula tah teu lila berangkat nya deuk ka Baduy ka ditu deuk jihad fisabilillah karak datang doang geus kanyahoan ditunjuk doang tunjuk masih kena ngabageut kene menghadap ka dieu sat ngan dicekel doang gitu ngan dikitukeun doang tah leungeunna ilmu sia can wayah cak buhunna enduk berantem jeung aing tak ngagoler pae datang ka ayeuna dikubur dizarahat gitu sebabnya jihad fisabilillah tuh atau kamu modal sih sia banget teu kudu dikirim teu kudu ku buhun ku incu buhun teu kudu ditepak teu kudu ditiup dong langsung oleng ieu dek nyaritakeun ilmu kadugalan naon buhun naon karang-karangna Baduy masih eta teh can lila eta teh encan sekitar encan aya 20 tahunan kejadian eta kuarika dikubur di zaran anu nyahoeun mata penduduk dinya lantaran nyana eta perang sabilillah tapi nyana ngomong memeh baeuna lanjutkeun ieu jihad lantaran kula nya geus caritakeun nyana kaayaan kadugalan sihir-sihirna jeung permainan-permainan nyana asli urang dinya temah itu mejana padahal mah hizib geus dikuasai ku nyana hizib Nasor aya di nyana hizib Rifai aya di nyana hizib Sepi aya di nyana hizib Pendi aya di nyana eta tah nu mawa bahaya mah eta aduh mun teu boga eta mah menang beureun nyana eta naas tah boga kos kitu tah hizib ya Allah ya Rabb tuh yeuh cerita Baduy emang teu aya gitu anu berjuang sabaraha kiai nu berjuang loba baheula kapan ti Maroko teh diutus ka Jawa Tengah ka Jawa Timur diutus ka Banten paeh di Banten kiai ti Maroko anu hebat jasa deuk ngalawan Banten memeh sebolan sarua paeh Baduy mah lain lalagaan elmuna dah panjana mah lawan hiber teh satungtung deuleu satungtung teh 40 imah nyobaan di dituna teh 40 imah tak det hiber se Baduy ilmu pucuk umun